wa ashadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun, usikum wa nafsi bitaqwallah wa ta'atihi faqad fazal muttaqun. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu lidhuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Al ayah pengatur waktos anu kusimpuri dipihormat al-mukarramun, para alim ulama, para sepuh tokoh masyarakat, wabil khusus anunya sepuhan di ieu tempat, sami-sami kusip kuring di pihormah, para ibu, para bapak, hadirin, jamaah pangaosan, alhamdulillah wa syukurillah nugraha Allah dilawangi nu ayeuna dilalirkeun ka urang sadaya sehingga tiasa kempel ngariung dina raraga pangaosan anu ditalikeun ka Nabi Emut di Isra sareng di Mi'raj geunana ka junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kempelna urang dina ieu tempat jadi wasilah kenging ilmu anu manfaat, anu kusababiah ilmu manfaat tiasa ngarai kabagjaan di dunia para nabi ka akhirat. Para ibu, para bapak, utamina para panitia anu parantos ngorbankeun harta banda tanaga kali emutan pikeun ngadorong wujudna ieu pangaosan. Moga-moga eta pengorbanan dicatat ku Allah sebagai amal soleh kapenak jaga yaumal jaza. Ahli barjah urang sadaya khususna umumna ahli barjah muslimin muslimat, moga-moga kakeceritan ku barokah ieu pangajian. Ayah Nabi alam barzah ditempatkeun dina tempat rupinu ku karidoan Allah subhanahu wa ta'ala. Anu teu daramang wabil khusus tadi disamengkeun tersana saehuna di pasantren Nurul Iman, umumna sahawai nu teu damang, teu damang lahir, teu damang batin, mugi-mugi ku wasilah ieu pangaosan panyawatna dicabut ku Allah subhanahu wa ta'ala, teu damang masih janten kiparat kana sadaya dosa. Utamina muga-muga ieu pangajian sing jadi jimat nganteurkeun urang sarerea karena hirup jeung kahirupan nu dibarokahkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hadiniyah badal madkura al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin kaum muslimin anu mulya, kuping nembe sasangna pembawa acara ieu waktos teh dugi ka tabuhwa cenah jeung meja mangawe ibu-ibu padi dieu nepi ka jam 2 ribados panjang 10 mirip pulang. Ari ngaji teh diparentah ku Gusti Allah. Sakur nu diparentah diridoan ku Gusti Allah. Di sana jang ngaji di titah loba jelema nu teu dikersakeun. Aya nu di titah dikersakeun, aya nu di titah teu dikersakeun. Abu Bakar dititah iman dikeresakeun iman. Abu Jahal dititah iman tapi teu dikeresakeun iman. Urang diparentah ngaji alhamdulillah dina peuting ayeuna dikeresakeun akad kana tempat pangaosan. Muga-muga datangna kana pandita sing jadi alamat urang sarerea diridoan ku Gusti Allah. Kadua, kana panyarek teu dikeresakeun. Mun kana panyarek teu dikeresakeun, alamat eta geus sami kana diridoan.
Allah nyarik Cina, Allah nyarik papalik, Allah nyarik korupsi, urang teu dikersakeun alamat diri luar. Mun kana penyarik dikersakeun alamat dibentukan korupsi. Ulah nepi ka kieu, ibu hayu urang ngaji, nemalan abdi maca dikersakeun cenah ngaji teh ku Allah. Kuduna mun urang teu dikersakeun datang kana tempat pangajian, sing inget yeuh alamat keur dibentuan ku Gusti Allah. Naraka dunya mah mun kana panyarek teu migawe, mun kana panita teu migawe, mun kana panyarek resep migawe, eta alamat jelema diasupkeun kana naraka ku Gusti Allah. Hadirin kaum muslimin anu mulia, kajadian badak dina agama Islam teh aya tilu. Satungtung Islam dibawa ku Kanjeng Nabi ayat tilu kajadian nu kahitung gede. Hiji hijrahna Kanjeng Nabi, anu kadua haji wada, anu katilu isro sareng mi'rajna Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi. Kunaon hijrah pangna disebutkeun kejadian gede dina agama Islam? Sabab ku hijrahna Kanjeng Nabi, Islam mimiti pesat majuna. Nabi lahir di Mekah, tumbuh besar di Mekah, malah jadi ajengan diangkat ku Allah di Mekah, jadi Rasul di Mekah. Dakwah di Mekah ngan hanyatal urang Mekah boro-boro deuheun dulur sorangan tersebut ka Kanjeng Nabi. Maka turun parentahan di Gusti Allah Muhammad anjeun cicing di Mekah loba nu ngagalakan lain Nabi naatun desabar tapi urang Mekahna nu teu betahkeun aya Kanjeng Nabi. Nabi teh ku Abu Jahal teh disentang teh hian. Lamun Syekh Muhammad anger aya di Mekah, cilaka agama turunan bakal pindah kabeh kana agama nu dibawa ku Muhammad. Lamun Muhammad dihijrahkeun dipindahkeun ka tempat nu sejen, Muhammad jelema nepi ka resepeun menyakeun tere loba baladna. Engke geus loba baladna bakal datang ka Mekah nguasai Mekah. Mata cek Abu Jahal, ayeuna nama Muhammad teh urang dipaehan ku sarerea. Turunan parentahan ti Allah, Muhammad anjeun kudu hijrah pindah. Dap teu mungkinkeun anjeun dakwah di Mekah sabab loba nu ngahalangan. Lain Nabi nu kurang sobat, tapi urang Mekah nu teu betahkeun narima Kanjeng Nabi. Boro-boro deukeut mamang nasorangan Abu Lahab jadi leleget anu mikakeuheul Kanjeng Nabi ngarencanakeun maehan Kanjeng Nabi. Hijrah we Nabi teh ti Mekah ka Madinah, salamet disalametkeun ku Allah. Padahal rencana Abu Jahal mah Muhammad teh ulah sinapina, ulah sina cicing di Mekah kudu kumaha teh kudu pae. Abu Jahal teh ngaran anyar dan nami asli nama Umar bin Hisham. Abu Jahal mah ngaran sabada diutusna Kanjeng Nabi. Bodoh serta bodoh karena agama nu dibawa ku Nabi. Da ide nama otak nama pinter. Mun kana doraka resep kana pangajian Korea. Abu Jahal zaman ayeuna. Mun kana ulin resep tapi kana berjamaah mu. Abu Jahal zaman ayeuna. Abu Jahal bareto datang Nabi mawa agama nu diridoan ku Allah. Amok ka Nabi Muhammad lain detik terotakna malah Nabi teh kantos ngadua Allahumma izal Islam di Umare mugi Gusti ngamulyakeun Islam teh ku Umar dua saha Umar dua hiji Umar bin Khattab anu kadua Umar bin Hisam. Umar bin Khattab sadayana mulina janten sahabat Nabi malah sakaligus janten mertua nakan jeung Nabi. Katelah Umar bin Khattab pemen Islam jalema anu jago main ulatna unggal tahun di Madinah miluan manehanana lomba ulat teu pernah ele ceuk beja ku gagah-gagahna Umar bin Khattab lain gelut ngalawan sakaeretean sadesa ditantang gelut ku Sayidina Umar.
di isu-isu keren-keren waktu sholat teh gelutan teh. Eta Sayyidina Umar gagah luar biasa. Cep Nabi Islam hayang maju butuh kanuanian. Yeuma Islam rek maju kumaha? Papangi jeung kunti di jalan modal di tengah kita. Maka kuduwanian Umar bin Khattab nepi ka didoakeun ku Nabi. Gusti muliakeun Islam teh ku Umar dua, hiji Umar bin Khattab. Anu kadua Umar dua, anu kadua Umar bin Hisam. Umar bin Hisam maka telah pinterna, yakni gelarna robah, nu asalna Abul Hakam jadi Abu Jahal. Gara-gara terima karena syariat Allah, nu dibawa ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi teu nyaman dakwah di Mekah. Lain tersabar Kanjeng Nabi pidato, urang Mekah awet tersebut Nabi nyawana terancam, maka Allah nurunkeun perintahan hijrah di Mekah ka Madinah. Datang we Nabi ka Madinah, urang Madinah mah loba nu resepkeun ka Kanjeng Nabi. Sanajan teu kabeh da jelema mah sanajan mayoritas pro, minoritas lagi nu kontra sok aya nya kitu kira-kira. Nu resepkeun loba ka Nabi, nu teu resepkeun ge aya matak di Madinah teu ngagejlok kabeh asupkan agama Islam. Nu tetep dina Yahudi balatak, nu tetep dina Nasrani balatak, ngan Nabi pindah ka Madinah tereh dakwahna sahiga Islam pesat majuna. Dianggap sajarah hijrah teh kajadian gede satuntung sajarah Islam dijiplak. Kadua dihitung gede dina agama Islam sajarah Badar teh Haji Wada. Kunaon Haji Wada dianggap sajarah Badar dina Islam? Sabab sabada Haji Wada Mekah nu dikuasai ku Abu Jahal jeung Umar Quraisy bisa ditaklukkeun ku Kanjeng Nabi. Mekah Madinah boga gelar Haromen Haram dua, pangna Haram dua, Yahudi jeung Nasrani jelema musyrik kufur hatena teu meunang dicek tanah Haromen Mekah jeung Madinah. Eta teh musulama dikuasai ku kufar, sabada dikuasai ku Kanjeng Nabi, kota Mekah, maka Islam cepat berkembang. Anu katilu sajarah Badar dina agama Islam teh Isra Mi'rajna Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kunaon Isra Mi'raj disebutkeun sajarah gede dina agama Islam? Sabab ku Isra Mi'raj dianterkeun hamba Allah karena predikat insan kamil, manusia anu sampurna di hadapan Allah. Sahingga Muhammad gaduh gelar Abdulul Makhlukot alal Itlaq, pangmulya mulyana makhluk dibandingkeun jeung malaikat, dibandingkeun jeung bangsa jelema, eueuh nu bisa ngabandingan pangmulyana nu dijieun ku Allah mah eueuh deui kecuali Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ribados moal papanyangan ngabahas hijrah, moal papanyangan ngabahas Haji Wada da teu usum. Insya Allah penting ayeuna urang coba-coba sugan ngadongengna urang aya manfaatna ngadongeng nu aya kaitanana jeung Isra Mi'rajna Kanjeng Nabi. Nu rek dibahas tilu, hiji naon Isra naon Mi'raj, anu nomor kadua kumaha perjalanan Isra Mi'raj, anu nomor katilu aya hikmah naon tina Isra sareng Mi'raj. Menyati lupa pake jeung lila-lila teh. Lamun hijina 5 menit sampai 4 jam geus beres, tapi lamun hijina sajam daek ngadeluk 3 jam di dieu kira-kira. Bingung ngajawab cenah. Mangkilan isuk teh poe Senin rek ka kantor, bisi tunduh di jalan. Insyaallah pribados moal lila. Nya atuh buru-buru kalah pamana daek kurang bahas ngetilu. Hiji naon Isra naon Mi'raj. Lamun pertanyaan anak naon, nu ditanyakeun teh definisi. Isra aya cing bahasa, aya cing istilah. Isra cing bahasa mah as-sa'iru fil laili, leumpang dina waktu peuting. Ibu ti bumi datang ka masjid. Cing bahasa Arab mah Isra we.
boro-boro rek ngaji, rek ngadon gaple di sawongrona, Isra itu kan lempang penting. Ajengan lelempangan penting Isra, rakyat lelempangan penting Isra, pajabat lelempangan penting Isra, budak letik, budak gede, awewe lalaki, lumaku tengah penting mah Isra, aingaran penting, timimiti suruh panon kue, nepi kakun kabijil pajar sodik, etangaran penting. Suruh panon kue waktu maghrib, bijil pajar sodik waktu subuh. Nah, lulu makna antara maghrib jam subuh, boga pagawean antara maghrib jam subuh, cek bahasa ma Isra disebut nanti. Maka kualina huma dirumus, Isra asal katana tina saro, saro bisa piil bina nakis, bisa piil bina ajwa, lamun piil bina nakis, saro berarti alikna dikumtum menang ganti gentina iya, kawitna dina saroya dina ilmu nahu ayat yang disebutkan imalah ngaran imalah maedul fathah nahwal kasroh ngadengdengken patah karena kasroh lamun rote jadi re didengdengken ma mata gening ayat haji mu'min makuro tawa mu'amad tarawat buha tapi macanate waduhe kantos muping itu. Iyo kenan tiasa dimalahkan saro harkat pataro didengdekkan lamun tuha hakna jadi he lamun saro rona jadi re berarti saro jadi hai sare berang penting kira-kira tuh mata ke jauh-jauh tuh paingan cipta di isote asairu fil laili atawa pil dina ajwab alifna di tengah dina sayaro tukerken kana alif baca jadi saro nu didengdekkeun teh harkat sin lamun ha jadi he lamun sa jadi se saro coba baca jadi kumaha sero ai sero kabalong ngurang penting buka kabeneran buka kumaha mata ngaran isro teh ngeswe tong riwe tukang lumaku penting nu boga pagawean penting cek bahasa ma isro tapi nu dimaksudin dia lain isro makna umum tapi isro makna khusus di nasku Quran mata lamun di nasku Quran isro na cek istilah syar'i disebutna. Insya Allah pribados ngebahas isro ayat istilah syariat ayat istilah hakikat Isra cek istilah syariat mah di nasku Quran subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ila masjidil aqsa cek tadi rek lalaki rek awewe rek budak rek kolot rek pajabat rek rakyat boga pagawean beuting mah ngaranna isra aya nama khusus teu meunang awewe teu meunang lobaan takrib isro cek istilah syarama khusus hamba Allah saha abdihi didinya teh tesina kanjeng Nabi besar Muhammad mun isro cek bahasa diimah kamasigit diimah kasawurona lamun cek istilah syarama ditangtukeun di Masjidil Haram kamasigil Aqsa Masjidil Haram ayana di kota Mekah Masjidil Aqsa ayana di Yerusalem Palestina jarak tempuh Mekah Yerusalem teh cenah ceuk beja 1500 km geuning beja can pernah ngukur 500 meter jauh atuh jauh kuhara jaman harita lamun hayang ulin di Mekah ka Palestina teh make kendaraan onta da can aya pesawat can aya bus can aya motor kakarek onta we jeung kuda kuda onta teh minangka nama bus mun jaman ayeuna ini kurang Mekah ka Palestina numpak onta saliwatna teh sabulan berarti lamun pulang pergi teh sabarasasi dua sasi lila kohara perjalanan sakitu jauhna ditempuh bukan jeung Nabi cek sawari ulama mah nganti lu jam aya nu nyebutkeun 2 jam aya nu nyebutkeun 1 jam malah aya nu nyebutkeun qobla ayya brudal fatsu wa qodnala jami al ma'arif
memeh ti is tempat sare nabi geus balik deui nabi teh bari geus mawat tugasan di Gusti Allah. Jarak sakitu jauhna ti Masjidil Haram ka Aqsa tapi ditempuh mah teu ceuk adat mah kudu 2 bulan tapi nabi mah memeh ti is tempat sare geus balik di balas teh kulantaran sulayan kana adat disebut teh Isra Mi'raj teh khawarikun lil adat. Isi ayat jelema menyebutkan Isra Mi'raj bertentangan jeung akal. Tah jelema menyebut gitu teh teu boga akal. Isra Mi'raj mah bertentangan sareng adat sareng akal. Ah cenah keukeuh hayang jeung akal bertentangan Isra Mi'raj. Mun keukeuh hayang jeung akal lain akal jelema tapi akal saton nu eundeup di jelema ngaranna akal tobi'i. Isra Mi'raj bener bertentangan jeung akal ngan akal na akal tobi'i pan akal teh tilu sadayana hiji akal tobi'i dua akal gorizi katilu akal ruhani mana akal tobi'i akal sasatoan nu teu bisa nganyahokeun ka pangeran sato di paraban kunu boga sato tarasing lempo anu mere paraban. Urang jadi tukang dagang menang untung dina dagang rarasaan teh untung teh dina dagang we eta teh lin jelema awakna hungkul jelema teh akal nama akal sato jadi hati teh kira-kira ayo nyontokeun ka sawah di Bandung mah jigana rada hese dengan sawah urang usaha ka Jakarta menang duit loba cing eta duit loba ti alo atawa lain usaha kira-kira ya asana teu meunang kesan kuring aya teu meunang mate tah lamun asa meunang kuring awak jelema ngan akal tobi'i akal sato cing tadi pantes nyebutkeun Isra Mi'raj bertentangan jeung akal akal tobi'i da akal tobi'i mah tabiat jasad jasad jelema kaasup kana jenis hayawan hayawan mah can bisa nganyahokeun pangeran kecuali aya naon minal hayawan mana naon minal hayawan insan nu ngabedakeun insan jeung hayawan nu sanes natikun insan mah berpikir untung dina dagang di pikiran untung tememeh aya teh eueuhula lamun tadina eueuh ayeuna jadi aya pasti aya nu ngayakeun untung lain dagang nu ngayakeun untung lain pinterna nu dagang tapi nu ngayakeun untung Gusti keneh kehek untung di jieun ku Allah mah capek-capek kudu dagang karep ting kumaha Allah we eta mah urang jaba iya, urang mah ahli sunah wal jamaah tong ngobrol kitu dagang mah pek asongkeun kuleungeun tawarkeun kulisan urang mun ini ka pasar lengkahkeun suku peupeujeung urang dieu ulah dagang ku hate moal payu dagang ku hate ulah sote urang dagang tuluy meunang untung ceuk ajengan kade hate bisi hanyat kana adat pan persambungan adat teh opat aya kan aya aya dagang aya untung sanajan aya dagang aya untung untung teh lain tapak dagang da dagang mah teu napakan kan aya na untung anu biasa we sarana osok aya dahar aya wareg leres kitu cing aya wareg pedah dahar atau dijieun ku Allah ku Allah tapi miminang nama pedah tas nyatu ge warung sok. Terus kitu kira-kira. Aya kana eueuh, aya dahar eueuh, lapar, rarasa lapar leungit teh pedah dahar. Lamun akal jelema hanyat kana adat, robtul akli bitalazumil adi, fa huwa min asbabil kufri, ngahanyatkeun akal kana adat, ceuk adat padahal mah aya dahar aya warung sok teh, ieu kalah ka ditanggapina ku akal, min asbabil kufri, eta tina sababiah kufur mutazilah, na'udzubillahi min akal tobi'i mah eta ari akal gorizi mana akal gorizi akal nu nyaho kana sifat-sifatna Gusti Allah. Allah teh 7 kasipatan kudrot, 8 kasipatan ku sifat
irodat perjalanan Isra sareng Mi'raj Nabi teh lain Nabi nu boga pagawean, tapi nu boga pagawean teh Gusti Allah. Lamun nu boga pagawean Allah, Allah kasifatan kudrat jeung irodat, boro-boro Isra Mi'raj ti haram ka aksa, ti aksa ka samai dunya nepi ka rombong Gustawa kobakosen sakitu sakeudeungna, leuwih ti kitu ge Allah mah bisaeun. Ida aradallahu syai'an ayyakula lahu kun. Lain Nabi nu berangkat teh Allah mangagerak ningali bahasa Qur'ana, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ila masjidil aqsa. Nu kudu dipahami minimal opat bahasa, hiji subhana, kadua asra, anu katilu lailan, tilu ulah lobat tilu. Kunaon pangna subhana dipasang kurang Arab, lamun mangih perkara nu aneh sok nyebutkeun subhanallah, mun kira-kira pikagetkeun lisanna teh sok nyebutkeun subhanallah, mun mangih kadewas lisanna teh nyebutkeun subhanallah. Aing urang mun leuwas naon nu disebut kira-kira? Kebon binatang. Jadi batur memangih karuas teh subhanallah. Memangih nurada aneh teh subhanallah kurang Arab tah. Maka tadi tuna asro bi abdi. Subhanallah di asro. Asro punten cek ulama lain hamjah ta'diyah eta teh. Lamun hamjah ta'diyah mah ngamu ta'dikeun bilajim. Tapi lapan asro tetep lajim teu matak jadi mutahadi. Jadi ngalogatna maha suci dan alok anu berjalan lain ngeberjalan kan cek abinahumah dan ngeberjalan kan marobah tina mana lasim kana muta'adi gening terjadi dangdanan hamjah kana ngemuta'adi kan sabab dibatalkan kuharap muta'adi muka dua ayah biabdihi ngagunuk para bot muta'adi dua hiji hamjah kadua baharap jar cek ajengan zaman bagulak fi'il ajimah cara awewe, fi'il muta'adimah cara lalaki. Ayaran lajim alladzi la yata'adda minal fa'ili ilal maf'uli bihi. Nutara ngaliwat tina fa'il kana maf'ul, nganepi kana fa'il we eta lajim. Ay fi'il teh amil, ay fa'il teh disebutna ma'mul. Tah fi'il ajimah ma'mul nangan hiji semek kana fa'il. Kaharti ke kaharti, gitu ya teman-teman. Atau kita bisa bingung-bingung, maka cek tadi pilih lagi itu cara awewe. Awewe menang seukur, menang teboga salaki hiji. Layak tak ada, minarpai di lama kulit di ayah awewe, disangawin dua lalaki. Maka sanajan ayah dua harap, jar para buat muta'adi, tebisanya kali dua nana ngawin hiji awewe. Leres, ari lalaki mah cara muta'adi, ari muta'adi sebagai amil, makmulna leuwih ti hiji, aya dua, aya makul awal, makul sani, kapan? Malah aya fa'il, makul awal, makul sani, salis gesa, maka lalaki mah sanajan kawin leuwih ti hiji gesa, etan teh. Bias ibu, bisa kalikeun kawin opat, dina naon teh. Lu temenang mah awewe boga dua. Kok Nabi ge dicontohan eta teh. Yeuh, akhir zaman teh lalaki jeung awewe hiji berbanding 50. Mun bapa istiqomah boga pamajikan ngan hiji we, kumaha nasibna 40 salapan. Aku aya maksud urang teh ka hate sanajan can gede kawani ogé. Itu ngarepkeun sunahna Kanjeng ibu-ibu rehe disebutkeun bab kitu. Dia mah keur ngibaratkeun fi'il muta'adi. Matak aya dua alat talaki didinya teu bisa ngawin hiji awewe. Matak asro teh tetep di makna saro, maha suci dan Allah anu berangkat mawa hambanan. Beda berangkat jeung ngaberangkatkeun. Lamun ngaberangkatkeun mah ieu teh desa naon kira-kira? Cibaduyut. Dok situ. Lah desa Cibaduyut teu meureunnya. Desa Cibaduyut bapak kepala desana ngaberangkatkeun jamaah haji 30 urang. Milu ini teu kubuna.
Ente eta ngaran ngaberangkatkeun, diberangkatkeun ku bupati, diberangkatkeun ku camat, eta diberangkatkeun teu tilu camatna mah. Lamun ayeuna Allah ngaberangkatkeun Muhammad, jung Muhammad tah tanagana tah burokna aing marek salsewe di dieu Cikalong teh na memane ka ditu sorangan. Saha ge sanes kitu manana subhanallah di asra teh maha suci dan Allah nu berangkat Allah teh mawa hambana. Jadi nu boga gawe Isra Mi'raj teh Muhammad tapi Gusti lamun Gusti Allah boro-boro cari Isra Mi'raj anehna leuwih ti kitu ge asal Allah hayang disabuk ti ku Allah. Kita di deket tanah nama mata lamun jelema geus disebutkeun jelema boga akal mamah tak nyebutkeun Isra Mi'raj bertentangan jeung akal geus kuku judulna ge khawarikun lil adat bertentangan sareng adat geuning cenah tereh Isra na Kangjeng Nabi tak aya nyebutkeun geuning sagala rupa padahal jauh ti harum ka Aqsa teh. Nah, lamun mangih keterangan umatak riwuh kana sirah cek ulama wa kullu nasin au hamat tasbiha au wilhu au fawid warum tanziha. Setiap keterangan nu mere sangka kana saliru meunang ku anjeun ditakwil meunang ku anjeun ditakwid bade ditakwil mangga bade ditakwid mangga. Takwil ulama kholak 500 tahun hijriah kadir eta ahli takwil. Lamun tafsir ulama salaf 500 tahun hijriah kahanap duanana ge bener eta teh. Kumaha tafsir? Tingali beuhirna sajarah nabi berangkatna teh numpakan buruk, naon buruk teh dabah, ai dabah teh nu boga suku opat, paukol himar tahtal bigol, sahanapeun bigol saluhureun himar. Lah meureunan percis segede kuda kira-kira mah buruk teh. Ngan eta teh walo balam dukanya, duka henteu kituna teh, tapi ngaranna ulah nabi numpakan kuda, eh pengen awewe geulis eta mah ka mana dae teh hartikeunna. Lepas buruk di Makurang, kuda kan mengetahui regulis. Nah, nangaran itu mempak. Tapin mama nggak tapin sakumaha keuhirna lapan sejarah. Meme Isra Mi'raj nabi dibeleng dadana di canak manahna tuluy di kumah kucai jam-jam. Kade ulah diwang-wang. Meureun nabi teh di bedel, cokot hatena nyadiakeun cai jam-jam we saemer bisi kurang beres di rumah teh kita mahan soklit. Lain kitu. Mun kitu mah turiwun. Sanes nu ngabelekna ge malah ikat lain dokter Hasan Sadiq kitu. Nu ngabelekna oge nang Jibril di kumah manah Kangjeng Nabi ku cai jam-jam. Jam-jam teh cek hakikat mah jamul jam'i. Mata keur nalika Isra Mi'raj geus aya ingetan ka mah nu Kangjeng Nabi teh. Mata tereh da numpakan ge numpakan buruk cek ahli takwil buruk teh nafsul mutmainnah. Mata dina kitab dijelaskeun ngaran buruk dabatun min dawabil jannah. Kendaraan ti antawis kendaraan surga. Kendaraan surga teh nu ditumpakan ku urang di dunia nafsu naon eta bakal jadi kendaraan di surga. Lamun numpakan nafsu amaroh engke dina neraka ngojayna, tapi lamun di dunia numpakan nafsu mutmainah surga bagianana. Mata nu ngaji ilmu bilanggah buruk teh eta teh aya korena anu nyegah tina ngabuktikeun makna asli buruk nu boga suku opat. Mana korenahna eta buruk keur mudun suku hareup manyangan. Leres kitu dina dongengna. Keur nanyak suku tukang manyangan ngalaman ibu-ibu nempo mobil keur mudun ban hareupna ujug-ujug gede. Keur nanyak ban tukangna ujug-ujug ngagedean. Ngalamun rek takdir Allah mah kawasa wallahu a'lam. Ngalamun rek ditawil eta ngaranna korena. Nyegah tina ngabuktikeun makna buruk kudabah atau seburuk makna nafsul mutmainah
mudun ka bunga nanya ka susah. Jalma nu geus numpakan nafsul mutmainah rek bunga rek susah teuh bedana eta teh. Tukang dagang rek meunang untung, tukang dagang rek meunang rugi. Kitu hatena teh teu beda-beda. Hay urang mah meunang untung seuring luar biasa, bari teu pati hayang bebeja ka tantangan. Tapi lamun rugi mah ceurik salelemurnya heun rugi dagang. Kudu dilahirin. Matak dihitoba nafsu mutmainah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jan. Mata tereh leumpang lagi keterangan anak idza zuharo di jasadin nafsil mutmainah al atharu ruhiyah di mana tampak di mana zahir dina jasad anu numpakan nafsul mutmainah itu geus bahasa sunah nama naon al atharu ruhiyah tapak bangsaru mana tapak bangsaru katoyil masapa saperti nilepkeun lalampahan jauh tidieu ka Jakarta teh jauh tidieu ka Cibantar teh jauh jauh sanes lamun dileumpangan ku jasad ruhiyah tidieu ka Cibantar butuh waktu 4 jam malah keur macet mah 8 jam teu nepi-nepi. Kartos jauh teteh lamun ku jasad nu ieu tapi lamun kuruhani mah dileumpanganna memeh nyeceu panon geus katempo lawang imah pribados di Cibantar. Tereh hate mah leumpangna sabab hate mah teu kahalangan macet, teu kahalangan jalan buntut. Aya jasad nu ieu mah mau mobil mau motor ampun kehalangan macet teu macet butuh jalan alhamdulillah. Tah jasad nabi maruhani pala ismarahu ilar ruh eueuh ngaran pikeun eta jasad teh kecuali ruh. Matak bahasa kolot mah simpel pangna tereh Isra Miraj nabi tuda jasad nabi maruhani ruhani kanjeung nabi sirullah. Loba nu komplek eta teh kapan cenah aya bahasa bi abdi. Aing ngaran abdi teh majmu uruh wal jasad sakumpulanana ruh sareng jasad. Berarti mun kitu maruhum lain ruhungkul jeung jasad ngan jasad nabi manaon ruhani matak tereh Isrona Kanjeng. Tos bisi kalah tamaku yang perang langsung we ayeuna kana deeh. Mana Isra cek hakikat itu penting. Isra cek hakikat pan Isra teh cek bahasa kada bisi pohonnya balik di dieu. Kadua aya Isra cek istilah, aya istilah syariat di nas Quran, aya istilah hakikat. Mana Isra cek istilah hakikat? Ibaratun an ikhrajil abdi min zulmatil imkan alladhi huwa al-lailul haqiqiyyu ila nuril wujub alladhi huwa an-naharul haqiqiyyu. Mangga sareng sadayana. Kata lain. Ngaran Isra cek istilah hakikat mah hiji istilah an ikhrajil abdi tina ngaluarkeun hamba Allah min zulmatil imkan tina poekna pirang-pirang mungkinatil maujudat. Kapan wujud teh kabagi tilu, aya wajibul wujud, aya mungkinul wujud, aya nu mustahilul wujud. Sahan wajibul wujud Gusti Allah, sahan mungkinul wujud makhlukot. Tah kaluarna hate seorang hamba tina nyaksi ka makhluk ka mana nyaksina ka kholik. Lamun kurang nempo rupa hatena leumpang ka Allah nu ngadamel kana rupa. Lamun kasaksi tasawuf Allah berarti tajali akal. Kasaksi keneh pagawean jelema ngan ka pikir eta teh dibisakeun kituna ku Allah. Imana bid dalil matak aya yakin bil musyahadah aya yakin bid dalil. Judul kita mangabahasakeun ahlu zahir ma'al iman wa ahlul batin ma'al yakin. Ahli zahir sarta iman, ahli batin sarta yakin. Kade lain yakin teh yakin keur ahli batin hukum da ahli zahir ge boga kayakinan.
Ida utlikol yakin di istilah ahlil hakikoh, di mana dibahasakeun yakin dina istilah ulama ahli hakikat, fahuwa yansharifu ilal musyahadah, yakinna cek ahli hakikat mah cek ahli batinna musyahadah, ngaran musyahadah ru'yatun bilyan, geus teu kahalangan ku popoekna makhluk, pan urang mah ngaca nu katempo beungeut urang kene. Nempor rupa, rupa kena nuka tingali, ngawas kana suanten, suanten kena nuka kuping, ahli batin mah tembus, ngeus teu kahalangan ku rupa, ngeus teu kahalangan ku suara, ngeus teu kahalangan ku rasa, geuning harita urang keur banget inget ka kabogoh, nu liwat teu katempo, nu ngobrolan teu ka dene, da baras inget ka manehanna. Asa kitu kana. Ari ahli dohir masanes itu mun rupa katingali kene mun sorak kadenge kene rasa kasan kene ahli dohir keun meda kitu nage ku Allah iya ngan singkap pangijalan balik ka Gusti Allah tah rupa depan dicieun nu dicieun teh bahasa arabna makhluk sorak dicieun bahasa arabna makhluk rasa dicieun bahasa arabna makhluk makhluk nu dicieun jadi dalil karena ayana Gusti Allah. Matak dalilna Allah aya wujudu hadil makhlukati ayana ieu sakabeh makhluk rupa aya diayakeun sora aya diayakeun cepil nguping diayakeun jadi dalil pangzur ila nafsika mun hayang nyaho ka Allah tingali diri urang timimiti luhur rambut nepi ka handap aya puguh dipanjangkeun ku Allah aya buku teu panjang-panjang halis jeung bulu panon mun dikersakeun manyangan hieu mah bisa tetempo ngaha aja teu dipanjangkeun ku Allah aya bulu teu kapanasan teu kahujanan tapi manyangan teh jero sempak pan manyangan buluna padahal teu kahujanan teu kapanasan tapi tubuh subur kawasana Gusti Allah upah. Matak nu disebutkeun isro hakikat mah lempangna seorang hamba dikaluarkeun ku Allah tina nyaksi kana rupa lamun ahli dohir mikir rupa teh nuduhkeun kana ayana nu ngadamel kana rupa tukang dagang disaksikeun kana untung dituduhkeun tina untung dagang ka Allah anu nguntungkeun eta teh imana bidalil yakinna yakin bidalil. Lamun geus teu katempo untung leujeung dagangna tasorup Allah nu kasaksi pana tina pagawean makhluk tajali afal namina pana fil afal otomatis aya tajali afal ari kitu mah ingetkeun cen abi mana langsa inget bae boga pagawean aya jalan nu inget oge kana rupa kana suara jeung kana rasa pikeun bali ka Gusti Allah mana dalil eta teh rupa suara jeung rasa ameh dituduhkeun urang sarerea kana jalan balik ka Gusti matak cik Allah wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Terus jam 10 moal beuting-ting kira-kira eta isro hakiki matak kolot mah ngabahasakeunana teh kieu pak mun bareto mah kurang ngaji bisa urang ayeuna mah abi ngaji diwisakeun ku Gusti Allah ai urang teh pan makhluk ai makhluk teh mungkinatil wujudat teu mungkin ayana zulma jadi penting cek hakikat mah hate nyaksi ka makhluk eta penting cek hakikat teu pernah mikir ti makhluk tepi ka holik sanajan tengah poe ereng-erengan ibu bapak nepo kana rupa cicingnya didinya eta teh keur tengah peuting paek mongkleng cek hakikat mah sanajan peuting paek mongkleng eueuh nu katempo ngan sora nu kadenge nepi ka jadi sababiah caang hate aya dat anu ngadamel kana sora lain alus sora muamar aya nu ngaluskeun kana sora muamar aya nu ngagorengkeun kana sora urang matak jelema anu aya cinta hatena ka pangeran eueuh bedana rek alus rek goreng sora sarua teh pa aya urang mah pan beda tas ngadengikeun puro balik ka imah pasea eudeung salaki kunaon nah aing ngomong akan teu ngeunah-ngeunah teh kana cieun tadi mah ngadengikeun koring jeung raos kana mana beda tuh da aya nu leumpang aya nu leumpang
eta Isra hakiki, Isra hakiki bareto mah abdi bisa, ayeuna mah abdi dibisakeun ku Gusti Allah. Bareto mah abdi boga, ayeuna mah dibogakeun ku Allah. Eta bahasa ringkesna. Tos kadua mi'raj. Naon ngaran mi'raj? Mi'raj teh ceuk bahasa mah isim alat eta tina aroja sulasi mujarrad bab kahiji. Mi'raj alat paragi naik, ari alat paragi naik naon ngaranna? Taraje, sugan teh di Bandung mah beda we nya. Taraje nya. Tapi anjingan sok nyebutkeun mi'raj teh naik kalebetkeun kana majaj mursal mimba biit lakil alat wa iradatil ma'lulat. Dibahasakeunana mah alat tapi nu dimaksudna mah ma'lulat. Nu dialatan ku taraje teh naik teh. Kamana naikna Nabi ila sama idunya ngaran naik mati baheula lagi ka luhur. Luhur teh ka belah mana? Wallahu a'lam. Eta tafsir ngaranna. Lamun rek ditawil sing jelas ka luhur teh aya luhur hisi, aya luhur maknawi. Di dieu mah lain luhur mah, lain luhur hisi tapi luhur maknawi. Lamun luhur hisi ka luhureun sirah salahna luar biasa. Sabab ku Isra jeung Mi'raj Nabi Muhammad teh papangi jeung Allah musyahadah ka Allah mukalamah jeung Gusti Allah. Mun dikira-kira ke Nabi musyahadah mukalamah hek diartikeun Mi'raj teh ka luhur berarti Nabi nyelebung ka luhur kawas Apollo mangihan Allah di luhur. Allah di luhur mustahil sabab luhur jihad sedangkan Allah munazzahun anil jihati siti dibersihkan tina jihad nu genep. Mun disangka kurang di Allah ayah di luhur berarti jadi kafir mujasimah. Na'udzubillah min Allah mah dibutuh kada jihad jihad nu genep luhur hanap hareup tukang kecakatu jumlahna jadi genep. Eta teh moal ayah di dinya tapi ayah di dinya Allah. Allahumma hitum bijami ilma lukot mau bisa ditunjuk dan jihad mah kai hatoh ku akbarna Gusti tong bingung kiwe masjid akbar urang sadayana lebet kajero masjid cingsok pangnunyukin masjid tiasa ditunjukin sabab luhur masjid di belah mana masjid nunjuk kalur alihana apaan aku masjid. Lamun ibu tiluarin masjid, kakarek masjid bisa ditunjuk. Ibu paling mana masjid? Paling ditu, sabar kurangnya diluarin mah. Tapi lamun urang di jero masjid bisa ditunjuk ke masjid. Tapi masjid ngaihatoh nguasai ka urang nu aya di jero masjid. Pok lisan nyebutkeun masjid akbar. Masjid nu leuwih gede, gedena masjid ngaihatoh ka sakabeh jamaah. Allahu Akbar, Akbarna Allah ngaihatoh ka sakabeh makhluk, lain Allah aya dina jihad, balik ta jihad ka ihatoh ku Akbarna Gusti Allah. Meusan we ka hartos teh kira-kira meusan. Insyaallah. Engke we urang babari mangadaguan hikmahna. Mang kaluhur teh ayeuna naon hikmah geus rogeran? Sarerea ge bisa ngajawab salat anu lima waktu. Salat ai kawitna sabaraha waktu salat nu ku Allah diwajibkeun teh 50 ngan Nabi teh balik we kabeh Pak balik teh lin sugan tas papangi jeung Allah jut kana dangaran tepi ka Allah mah lin jiga tepi urang jeung tatangga urang wusuluka ilallah wusuluka ilal ilmi bihi tepina anjeun ka Allah tepina hate anjeun nyaho ka Gusti Allah lain padu hareup pandalo mah lin bangsa jisim. Nabi jeung Allah emutanana di Allah hungkul teu aya emutan ka makhluk barang ku Allah dikembalikeun ingetanana papangi jeung Kanjeng Nabi Musa ditaros ku Musa meunang naon anjeun Muhammad dewek teh cenah meunang salat 50 waktu. Ampun loba-loba ting umat kaula cik Nabi Musa sapoe-sapoe ting diwajibkeun salat teh sawaktu loba nu tara eta teh. Komo ieu loba-loba ting balik di ka ditu aya jung bebeja ka Allah turunkeun ditu teu mampu loba ting balik we Nabi teh ka Allah Gusti teu kadugaeun abdi teh jeung umat abdi salat 50 cing atuh menta karinganan ti salira turunkeun heung cik Allah keun lima
balik di kamusa kitu tuluy hatas tah yaitu nepi ka era cek nabi dewek pulang anting ka Allah jeung ka Musa. Lamun bener kitu asli nadohilapa diterjemahkeun kitu berarti Allah teh hiji bisa ditawar, kadua Allah teh belegug. Jadi Allah belegug kunaon atuh make merek tugas 50 Allah teh. Allah teh merek tugas 50 sangkaan Allah. Kade elmun Allah mah jauh tina sangka. Pangna Allah merek 50 sugan teh Muhammad rek mampu. Ai pas bebeja teh Muhammad, Gusti abi teu mampu ngajeng hok ta Allah teh. Hah, teu mampunya. Ya Allah ngajeng hok. Daru ngajeng hok mah tadina teu apal. Lamun Allah bodoh teu kaharti, da Allah wajib kasipatan ku sifat ilmu. Ilmu Allah qodim eueuh mimitina. Ai ngaran eueuh mimiti adamul awaliyah teh teu sananya teu tiraha. Ayo gitu mah Allah nyahona asana kesabar di bejaan ku Muhammad memeh Muhammad bebeja mah jigana Allah tete apalun kada disi urang ngadua ka pangeran ti kamari mah Allah tete apalun ngan ayo nama apalun 17 April abrek nyolok nomor saanu umpamana cek Allah te jorojoy hatena watir hayangin menang sieta baratomu berarti te apalun Allah te. Ibu-ibu istisqo, sadesa istisqo, luput pun turun hujan, diumumkan kecamat wangsa kacamatan istisqo teh, briwe sarerea, nyawe balik sa kacamatan ma istisqo teh hujan. Cek ibu-ibu teh tu gening, di pentaku sarerea mah teh burun dipurangkeun hujan. Eleh kurang atuh Allah teh mun kitu. Sanes kitu bu, memeh urang menta ge Allah mah geus kuninga kapan cenah aya bahasa innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi'an ayat syariat eta balik ayat hakikat na Allahu khalaqakum wa mata atuh keneh keur kitu mah lurus ngaduakeun ku malo pancen Allah kudu uni astajib lakum bae we ngadua ngan omean tujuan ngadua kade ulah nyangka Allah teu apaleun kana pangabulan kurang-kurang geus bebeja apaleun Allah eta geuning dina sejarah kitu ulah dohir sejarah diartikeun tapi hikmahna nu kudu diambil. Tadi mah ingetan Nabi teh di Allah hukul, ayeuna mah geus balik ingetanana ka makhluk. Tatkala ingetan aya deui ka makhluk, wajib eta jelema kasab jeung ikhtiar. Pulang anting teh netelakeun kasab jeung ikhtiar, ngan pulang antingna ka Allah maksana anjeun keur kasab jeung ikhtiar, kade ulah poho jalan balik ka Gusti. Patak turun ayat walatan sana sibaka minan dunia tong poho jalan balik ka Allah sanajan angin kalau dipetakeun jadi tukang dagang ke di dunia jadi tukang tani ke di dunia pekwe tukang kasar mah dipetakeun anu di mana laksanakeun kurang nu penting tukang dagang tukang tani tukang buburuh kada disileungit jalan balik ka pangeran eta pa intina mah anak pun tina 50 jadi 5 mah cek ulama ahli tasawuf alima pilna alima firmadi ngus artina teh geus nyaho Allah wujuda bofi kana ayana lemah min kati diri anjeun Muhammad faqalla la adadaha matak bilangan salat teh tina loba diseutikeun asa 50 jadi 5 waktu wa alima ihtiyaja ka ila fadhihi Allah kuninga anjeun butuh kana padol Gusti pakas haro amdadaha maka ngalobakeun Allah kana ganjaranana. Atuh pangeunah-ngeunahna pagawean enteng tapi buruh gede. Paya nyekel pulpen, song nu nganteurkeun kertas, kutret 100 juta, enteng teu mun kitu hirup. Ampun ngeunah, iuh bari di AC sagala. Lin ieu mati isuk nepi ka sore, mamangul palen buruhna 50.000. Mangul palen kesang leutik kesang badag kaluar pake meuli jarum coklat 2 bungkus kopi we 3 gelas engko teu nyesa kalah nungak ka warung teu kabagean pamajikan majikan. Nah, usup diwadimin lali
Untung umat Nabi Muhammad mah pagawean tepat di loba ngan buruhna gede. Anger eta teh buruhna mah 50 waktu. Lungsur we ayat man jaa bil hasanati falahu asyru amsal. Sahaja lepan nu ngalaksanakeun hiji kahadean dibayar 10 ku Allah. Mun hiji jadi 10, 5 jadi 50. Jadi ibu jeung bapa sadinten sawengi salat 5 waktos teh sami sareng 50 waktos. Kitu sate mun bener salatna. Rek naros pribados, ari salat berat atawa hampang kira-kira? Berat hampang, Bu. Rehe-rehe nama asa nyebut hampang cen ada kosong. Ye, aya nu paya salat, aya nu iqomah dina salat. Beda, aya nu wujud salat paya ngalaksanakeun we salat. Ari iqomah dina salat mah ya tu habiyubukiha ngalaksanakeun salat bari nyumponan kan hak salat. Aya hukukul zahiro, aya hukukul batina. Hukukul zahiro raksa syarat sahna salat, raksa rukun salat, raksa pembatalan salat, rukun pigawe pembatalan tinggalkeun, raksa pasunatan salat, rukun 17 geus kudu katempo memeh salat eta hukukul zahiro. Hukukul batina hak batin dina salat khusus salatna. Atumun kitu mah salat lain hampang tapi berat. Cek saha beratna salat? Cek saha kira-kira? Bingung aja, Bang. Cek kurang atawa cek Allah? Cek Allah. Allah ngabejakeun dina Quran, wastainu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa alal. Lamun ibu jeung bapa boga masalah, penta solusina ka Allah. Hiji ku jalan sobar, kadua ku salat. Pertanyaan anak, ari sobar babari atau hese? Jadi sobar teh berat leres. Naon ngaran sobar? Tarku sakwa an alamil balwa, tara bebeja ka batur, sanajan raheut loba ka nyeri, tara bebeja. Rugi dagang tara apa leutakang. Lid ieu mah balik usaha duit loba rehe, aya rugi apal sakaeutean. Kalilu eta mah aing ngaran sobar mah tara bebeja sanajan datang ka nyeri sobar namina. Matak ada bisi tas ngaji tata mah ka dokter, cek dokter ibu bade lalanonon teu ngomong-ngomong ka ibu. Ibu kadieu teh bade taon, pan ibu teh sanes bade dilanongan naon nu karos teu ngomong keneh minangka tungtungan ne malam abdi teh penting tas ngaji pa dokter cek ajengan ngaran sobar mah tara ngabejakeun ka jering teu hideung eta mah mana ditamaan nu ditamaan mah kudu dibejakeun teu sobar kitu mah. Matak sobar teh berat na luar biasa. Ari pangasobar berat uyuhan kapaneta teh barometer iman mah ukuran kaimanan jelema teh dina sobar mustahil sobar bisa lamun teu inget ka Gusti Allah. Nu jelema bisa sobar teh mana inget kalau inget kana sifat kudrat, inget kana sifat irodat, apal kana ta'aluk kudrat, kuninga kana ta'aluk sifat irodat. Musibah nu datang teh kata'alukan ku sifat kudrat jeung irodat ka Gusti Allah. Ta'aluk irodat, ta'aluk tahsis, ta'aluk kudrat, ta'aluk takdir, ta'aluk tahsis kajadian bencana nu datang ka urang poe ieu geus ditahsis ditanggih Qodim ku Allah Subhanahu wa taala. Kajadian bencana dina poe ieu geus ditalukan ku tanjing hadisna kudrat Gusti Allah. Talukan sadayana. Matak kakarek bisa sobar kitu mah teu pati inget ka alona ngaliwatan sifat-sifatna. Bohong sobar sonteh. Jadi sobar teh sakali deui berat atawa hampang? Pertanyaan kedua, pancet tadi teh ibu nyebutkeun salat berat, ayeuna ge sobar berat. Pertanyaan pribados, berat mana sobar jeung salat? Ya? Arek ngajawab. Berat mana sobar jeung salat? Berat sobar berat salat. Ibu-ibu heula berat sobar berat salat. Tuanana. Berat tuanana. Kapan dititahin aja hiji. Berat mana bapak-bapak sobar jeung sholat? Berat sobar, berat sholat?
Ikut pabuis, ini timut sobat. Ameh teu salah ngajawab. Nawang tuluykeun ayat Qur'anna. Wa innaha hate domir mu'anasa. Kira-kira ha balikna kana sobar kana sholat. Kana sholat. Lamun kana sobat. Wa innahu wala innaha. Wa innaha sanyana sholat. Ia nandakeun yen sholat leuwih berat daripada naon. Sobat, dalam akur mah tingkat beratna sobar jeung sholat, mawainaha, pasti wainahu mah. Jeung santri nu aja jurumiah mah, nu kopi marjeunna ge dua, hiji wasta inu bisobri, jeung wasolah. Pantes kadituna teh wainahu mah, tapi dina Quran wainaha, menyari Allah nyalahan mah. Lain Allah jeung nyalahan, urang mah kurang mikir kadang-kadang. Wa innaha wa innahuma sabab lamun wa innahuma darajat beratna sabar jeung salat rata tapi di dieu wa innaha netelakeun yeun salat leuwih berat daripada naon ciri salat leuwih berat sok tingali sabar mah aya persiapan kadang-kadang aing ngaran salat ibu-ibu nuju komat atau bapak-bapak muadzin adan hate teh bebas teu boga pipikiranna naon komat kadenge, adan kadenge pas cek si muadzin kod komat di sholat kod komat di sholat nangtung imam, nangtung urang cek imam Allahu Akbar urang kemilutak kerutiliron Allahu Akbar keadaan kerkomat oh dipikiran tapi pas mulai reka laksanakan sholat mimiti hamjah nalapan Allahu Akbar nupoh oge ngadadak ingat tetek siri berat. Osok rada ingat kanana naon keur salat. Ampun, lamun di lembur pribados mah ibu-ibu lomba nu ngadongeng ayeuna teh usum hujan nyawah jelema teh boga kotakan tilu. Allahu Akbar inget tilu teh mau diburukeun di traktor sakotakna 50.000. Allahu Akbar 150.000. Murukeun tanurna sakotakna 20 mangkilang sakotak kuduaan berarti 40 kali 3 sabareuh teh kira-kira. Tuluy kudu digemuk, tas digemuk ngeg dirame, tuluy diawur, assalamualaikum, assalamualaikum, tas sholat, tas nyawa kira-kira. Butut na sholat kurang, lain cek batur, tapi cek kurang kudu nama etak. Eta ciri berat na sholat, kunaon pangna berat, sabab bukan nilai anu lebih daripada ibadah nusajen. Abdulul ibadah til badaniyah pang utama-utama na ibadah bangsa badan teh adalah sholat mata kolot berlama jangjung rek usaha mana-mana ge ngan bapak amanah kade tong poho sholat ejeng sing bener di sholat teh ame hadir hati geur ngalaksanakeun sholat rumusna istihdor gula hadirkeun pagawean sholat dina hati urang memeh prang dipigawe tempok timimit takbirun tulirom nepi kawai salam menyetekat alar sholat kungal poe tahnu katalan tememeh dipigawai tempokin ngkepas Allahu Akbar fokus reka laksanakin sholat memeh bismillah lisan nyebutkin lapan bismillah hate maluih tihelah mencerongkana lapan bismillah minimal kitu we dangaran khusute inget kana pagawean jepudak ayo nama fokus lu gitu tengaran. Sok aya jelema nu gagal fokus. Ada aqua, geus sok aya kitunya. Matakku gagal fokus teh kudu nginum. Nu gagal fokus teh kurang ilmu. Matak cai teh ceuk hakekat mah ilmu manfaat. Kunaon kurang fokus salatna? Kurang ilmu jawaban. Tak wajibna urang ngaji we tuluy iraha bisa nama teu ayeuna ge sugan ke di barjah narek tuluy ngaji di barjah bakal lamun urang resep ngaji mah nun papatahanana malaikat baheula teu jadi ustad teu jadi kiai pakoma yaumul kiamati aliman wa arifan teu kanyahoan pas engke dibaes diundangkeun tina pakuburan jadi ulama gede padahal di lembur nama baheula teu kasebutkeun imam tajuk-tajuk acan adi antawisna takburat sholat teh abdulul ibadatil badaniyah pang utama-utamana ibadah bangsa badan ibadah badan kumaha sholat barometerna ukuranana haji na halus kumaha sholatna jakat na hade puasa na hade kumaha sholatna
Ulah nepi kakeun ka taneuh ka sahabat ku jalan ngadadak loba duit daftar haji ini ka Mekah teu ngaremang salat padahal padahal salat nu kudu alus. Salat ukuranana kumaha syahadatna? Syahadat nyaksina kana sakabeh akidah nu lima. Mata syahadat teh asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul la ilaha illallah ngumpulkeun kana sakabeh sifat wajib nu mustahil nu jaiz di Gusti Allah. Muhammadur Rasulullah ngumpulkeun kana sakabeh sifat wajib nu mustahil nu jaiz di Kanjeng Rasul. Jadi akidah nu 50 teh kumpul dina kalimah la ilaha illallah muhammadur rasul. Islam kakarekarana bisa tunduk patuh kan aturan Allah. Saterasna salat meunang ngamustak tina silah. Ai silah maknana hubungan. Maka kok cik ulama as-salat silatun bainal abdi wa robbi. Salat teh hubungan baik antara seorang hamba jeung robna. Jelema hubunganna alus jeung pangeran ngaliwatan salatna. Nu boga alus hubungan jeung Gusti Allah teh jelema nu tepi ka Allah. Mustahil hubungan alus jeung pangeran lamun urang teu ngalaman tepi ka pangeran. Makana lapan silah masdar tina lapan dua sholat lamun cikali bahasa wa sholat yasil waslan wa wusulan wasilatan wa sholat waslan tepi kakarek aya hubungan. Mustahil ada hubungan suami istri lamun bapak terpernah datang ka ibu. Menjalin hubungan sorte sabada papangi urang bisa ngajalin hubungan alus jeung Allah ngaliwatan sholat urang lamun sekurangna ngalaman tepi ka Gusti Allah baik bil dalil cek tadi atana pi ahlil yak ahli batin bil musyahada eta ngalaman tepi marek alus hubunganna kumaha matak jelema jaman baheula salat jelema jaman ayeuna salat kan perhatikeun akibatna padahal ku qori tadi dibaca innasholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Zaman sahabat jelema salat kacegah dirina tina paksa. Naon paksa? Pagawean anu didasaran ku syahwat LGBT, pornografi, pornaksi eta paksa ngaranna. Setiap nu didorong ku syahwat kurang disebutna paksa. Ai munkar pagawean nu diingkaran ku hate jelema nu korupsi hate leutikna mah eta teu ingkar ngan balas leutik teuing hate teu karasa. Tuluy we korupsi. Jelema nu nyiksa batur hate leutikna mah ingkar matak munkar pagawean nu diingkaran ku hate jelema jaman baheula salat jauh tina paksa jeung munkar. Perhatikeun jelema jaman ayeuna salat hayo salat hantem papaok anger dadakan. Henteu papaok langsung mah nganarima ladang papaok sabisana. Matak anil mar'i la tas'al fa absir qarinahu fa innal qarin lil muqarin. Yang tadi jangan pernah kau tanyakan siapa dia tongnya tongnyakeun saha si eta tapi tingali ku anjeun jeung saha si eta babarenganan. Urang rek nyalon, rek milih calon, tinggal-tinggali calon, kasaha deukeut teh eta calon, kasaha nuturkeunana eta calon, saha ditukangeunana eta calon, pa'absir qarinahu, mata tuturkeun pamarentah, anu sok deukeut ka ajengan, keur kepentingan rakyatna ame teu salah nyokot kebijakan. Kadua, tinggalkeun ajengan nu ngadeukeutan pamarentah keur kepentingan pribadina melaan sarung atlas nu merengke. Sok aya ajengan ulungah oromoh datang ke pamarentah dengan duit. Aya Pak, cek bet nu tadi Pak Absil Korina sabab Korin kamu koron ya tadi pengikut kanu diikuti bakal nuturkeun ka ditu. Tapi lamun kiai ngadeukeutan pamarentah rek noel rek ngabejaan kade tong kitu kitu teh salah alus eta mah ieu mah kiai datang ke pamarentah lumayan ayam datang ka jeungan pak kiai bantuan abdi bade nyalon ieu lumayan aya hartos 5 juta moal cik ajengan aing mah tara kikituanna 10 juta ajengan moal cik aing mah 20 juta moal moal alah kumaha ge
kan 50 juta kewat istiwar hula orang tekuang gede. Nah, Udullahi min tetap mudah-mudahan 17 April tadi tersangka saya unah di dirunyingakun eta teh minang tanamah hajat sarerea warga Indonesia. Muga-muga nurek jadi tina calon anu dua presiden hiji jeung dua. Muga-muga mawa urang kana jalan nu diridoan ku Gusti. Amin. Tong jeung teh nu deukeut we ayeuna urang keur rojaban, hikmat tina rojaban salat. Jadi lamun diringkeskeun mah kieu Pak, Nabi meunang musibah, Nabi nasobar ku Allah dibere hadiah ngan bentuk hadiahna parentahan. Geuning parenta disebutkeun hadiah panceuk tadi setiap nu dicita alamat diri Tuhan ku Gusti. Amin. Kade paulah dianggap salat hadiah ngan eta salat teh balas ku berharga berhargana dianggap hadiah ti Allah. Parentahan di sina mah hartina pikeun urang sarerea nanggapi ka Isra Mi'raj jelema meunang musibah hikmahna bisa sobar nandangan musibah. Insya Allah, Allah bakal dipaparin nukerahan lebih-lebih di naik so perhatoskan Nabi dina tahun eta dikantunkan paman tercinta sanajan teh asup Islam tapi bela kakangging Nabi dikantunkan kubojo tercinta Siti Khadijah beak harta banana malah memeh maut Siti Khadijah amanat ka Nabi Gusti mun abi maut harta abi geus puguh dipake ku Gusti bisi Gusti butuh tulang belulang abi nu dikapanan siksik kulit jeung daging abdi tulang nama seketan bisa dipake perang ku Gusti maraot dua nana matak ngaranna eta taun Amul Husni tahun kana langsan tapi Nabi bisa sobar datang musibah bisa sobar datang parentahan salat salat imaduddin tihangna agama nepi ka barometer jelema bener dina agamana lamun bener salatna Isra Mi'raj peringatan hari jadi salat moga-moga ucap pati purun salat ngalangkungan peringatan Isra Mi'raj daek salatna supaya wujud salatna moga-moga ieu mah tiasa iqomah ngalaksanakeun salat lahiriahna bener cek pikir batiniahna cek bener cek tasawuf ka tauhid ala hadiniah al-fatihah alhamdulillahirabbilalamin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbilalamin arrahmanirrahim Ya Rabbi wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbi fil lana wa li walidayna amin panitia arewos sakantenan cenah ngadua nemete pangadua pribadi itu kumane ti patiah dalam cekap kudu neme doana mah dan tambah penasaran sakali dia muka-muka ia pangausan ngandung karena barokah urang sadaya dilungsuran rahmat sareng magfirahna Gusti Allah sakitu we ti pribados kirang lakun hapun teu kasuhun muga-muga geun manfaatna khususna maka geusin kuring we umumna kage sadayana ti kawitugi ka akhir namina sasanggep sanaos gaduh maksad anu sae teu mumuh seueur sasanggep pribados teu raos kana manah paribu parwata sadaya utamina para sepuh para jinan para kiai kuhar sakitu kasadayana nedah hapunten usaha kaguna barade ngahapunten sadaya adan Allah wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.